Medalna izin resmi ti Bepom patali karena pemakaian vaksin Sinovac pikeun barudak umur genep tepi ka 11 tahun dibagiakeun kalawan HD ku pamarentah Kota Cimahi. Kukituna Pemkot nargetkeun vaksinasi 50.000 urang barudak. Koordinasi dinas anu boga wewenang bakal sagancangna dilakonan pikeun natahareun vaksinasi. Bepom geus medalkeun izin penggunaan darurat atawa emergency use authorization pemakaian vaksin Sinovac pikeun vaksinasi COVID-19 barudak umur genep tepi ka 11 tahun. Eta putusan vaksin pikeun barudak umur genep tepi ka 11 tahun teh diarep-arep oge ku masyarakat. Vaksinasi COVID-19 keur barudak umur genep tepi ka 11 tahun sarupa jeung imunisasi anu dilakonan di sakolaan. 50.000 urang barudak jadi target vaksinasi COVID-19. PLT Wali Kota Cimahi Ngatiana Merdih ka dinas anu boga wewenang sangkan sagancang nanataharkeun eta vaksinasi. Lian ti kitu Pemkot Cimahi nyorang koordinasi jeung Pemprov Jabar patali kana padika prak-prakan katut dropping vaksin tepi ka kasayagaan sasarana. Dinas Pendidikan Kota Cimahi perlu nyiagakeun sakolaan anu jadi sasaran vaksinasi COVID-19 umur genep tepi ka 11 tahun. Selama vaksin sudah ada, berarti kita siapkan tenaganya, kita siapkan peralatannya, kita siapkan tempatnya, kemudian tenaga medisnya, dan dengan siapa sasaran di mana. Nanti akan cek lapangan, dalam hal ini Dinkes supaya kita perintahkan supaya koordinasi dan turun lapangan, untuk mengenai vaksin Sinovac yang akan digunakan untuk anak usia 6 tahun sampai 12 tahun. Lianti itu ketak sosialisasi ke masyarakat sangkan kolot barudak ngijinan barudak nasa gancang dan divaksinasi COVID-19 terus dilakonan. Kiwari vaksinasi COVID-19 geus jadi syarat ke siswa umur 12 tepi ka 17 tahun enggoning aub dina pembelajaran tetap muka PTM demi nang tayungan barudak sangkan teka terap COVID-19. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.